Melaksanakan sawer kaul sawer kalintang diantos langsung kuring atanapi kasepuhan aya kanyut kunang teu aya Mama Nur Hayati teu aya nyungkeun heula ka panganten kadieu. Nah, ini untuk melaksanakan ngawurkeunana sina panganten heula mere maweh kasasama, mudah-mudahan leuweung beunghar emut kasahanapun. Polisi kita nih. Tos. Keluarga besar Tiga Rawangsa simkuring pikeun mikeun papatah di panyaweran kuhariring saperti kieu. Hapunten bapaknya ibu abdi teh acan rengse ulah waka. Untuk melakukan sawer panganten nih. Puji mungsi urang tumut neda pitulung pang jari muka lambaran cari meling asih mandiri ngancik asih lahir batin nang kayuhan. Oh. So. So. Ya, ya, sok. Berdiri, tatih, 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 tatih. Awaskeun payung anu geulis. Sok. Sok, seepkeun, seepkeun ka dieu Pak, ka dieu Pak. Ur Pak. Sok, aya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sok, seepkeun. Keluarga besar Bapak Tajudin sareng Ibu Nurhayati alhamdulillah gaduh rezeki mekel. Sok. Oh. Mangga, alhamdulillah. Bapak Ibu keluarga besar Tiga Rawangsa hatur nuhun ngiring bagja nyarengan kaburang kali ngiring bagja sadayana. Alhamdulillah. Mangga anu atas selungsur keluarga besar di Bapak Ajang almarhum sang Ibu Uyun Sakulawargi, Ibu Riana, Bapak Alan, Bang Ray sadayana mangga tiasa kaluhur kangge ngawut. Mangga keluarga besar di Sukadanu mangga eyangna sakali bibina uwana rakana ngiring bingah ke sarang ngawurkeunana ke urang sarang ngawurkeunana. Keluarga besar tatangi wargi sadayana nu di Sukadanu. Perempuan siap. Tadi bukan laki-laki. Siap anu mulungna. Tilu, tilu, tilu. Iya, mangga biasa dikaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Gaduh rezeki sakedik. Wur, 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 wur. Kembali dia, kembali dia, wur. Halo. Aduh. Sok, sok, seepkeun, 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 seepkeun. Kembali wetan, kata tamu sadayana. Sok. Seep, alhamdulillah. Sok. Alhamdulillah. Sok. Bagja sadayana dina dinten ayeuna. Wargi sepuhna sakali. Son kagok. Alhamdulillah. Alhamdulillah alamin. Hatur nuhun keluarga besar simkuring di Sukadanu, incu-incu simkuring, buyut simkuring, ngiring bingah dina enjing-enjing ayeuna. Alhamdulillah. Hatur nuhun punten sanak bakakak. Neng Rosi, Neng Rosi bakakak sanak sareng kelik tadi. Bakakak sareng kelik tadi kurang dua pelingkung heula. Alhamdulillah hatur nuhun keluarga besar sadayana. Naon, Iya, seepkeun sok. Tong dicandak deui, seepkeun. Aya keneh wae. Leuh. Oh, kompas kompas kom naon. Leuh. Seep. Alah, ya ate, ate na alhamdulillah gaduh rezeki. Di rata. Naon atuh ya? Tarik tarik nasi. Maka ibu bapak bisa ngantuh Nah, geresekan, geresekan. Wah, lawan. Tuang leuh. Nah, budak deui. Geus cara panggil ya itu. Di rombongan. Beda wilayah ya. Nah, iya, iya. Nu mau menang sekardu sama Askom. Tapi gue nih. Iya, belah dia naon ya. Gawe bareng sareng Raja Oh. Entertainment oke foto Ini sebenarnya di Studio Garut, Garut. Keluarga Simkuring. Oh. Gawe bareng ngaresekeun ieu acara. Ah, punten sekali deui kadatangi wargi kagandengan kabaribinan ku ayana acara tasakur binima walimatun nikah disarengan ku hiburan atas nami keluarga pun incu hapunten anu. Ini jadi kemacetan ya ini. Sekali kahatur Ibu Nur Hayati, Bapak Tajudin urang Huap Lingkung. Oke, Ibu Riana, Ibu Riana mangga di pegang gelis nak kosi ieu. Nah, Bang Ray. Ibu Riana, Bang Ray, Bapak Ray. Biasa kalau nah. Iya. Abang Ray sama Ibu Diana silakan duduk untuk nyuapin anak yang terakhir. Geus ganti setelan deui. Aduh, aing. Terjebak indungna terjebak. Ada dititipnya di api ke sana katanya. Urang di kolong ada tetehnya di dia. Tah. Kada itu ya abi hilap sana teh nya. Mangga. Mangga. So. Ya. Bang, abangnya udah siap. Duduk, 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 duduk. Abang duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu. Abang sebelah sana duduknya.